Bang sabaraha tahun dagang odading? 5 tahun. Eueuh. Ah, heeh. Ari si Abah asli di mana? Olo orang Jampang. Hei, jauh di Jampang ka dieu eta teh jualan. Di Jampang ka dieu. Oh. Walah, kabawa omak. Oh. Halo. Nepi ka saguling ka dieu. Heeh. Nya. Oh, si Abah teh menang mojang priangan orang Bandung. Orang mana, Bah? Lain orang mana? Kabogohna ieu pamajikanana. Orang mana? Oh, aduh, orang Sukajadi, orang Bandung atuh. Orang kota. Sok Bah, ka dieu Bah tah, kadinya Bah. Kade Bah. Heeh, kade leueur kade. Awas. Sok. Tah, gitu. Bah, doakeun Bah sing bebeunangan laukna atuh lades dibulian. Alhamdulillah, ulah sekali tampir rumah anu nu meuyeuna we. Bah ya tuh Bah sada cukil ge. Heeh. Ku dading pan geus diopanannya Bah, nama Bah. Sugana ieu ti Abah aya karomah sapaatna nya. Heeh. Aya karomahna Bandung banyak. Aya ti Abah, kokomo ti urang Jampang mah nya. Ih. Aduh, loba hiburan si Abah ye, bener. Loba hiburan mata kawet ngora. Abah anak umur sabaraha? 2 tilu. Agak neng Abah suka makarap we. Siga can minum obat. Obat kain telasuri. Leuwih mun Bah. Kepala opat. Alhamdulillah. Kepalana hiji eta geuningan. Kepalana hiji eta. Kepala opat. Nya Bah sing sehat teras nya Bah nya. Sing lancar icalarana didoakeun ku abdi Bah. Nya sing payu ka parawan. Aduh si Abah nya masih kene ieu gitu, masih kene seseg. Masih kene seseg duh hanap. Waduh bener real budak mara ge. Direnengkeun nya Bah nya. Bener aduh. Abah nuhun pisan pidoana Bah. Nuhun odadingna doakeun nya. Sing ngucibak Bah. Sok Bah. Nya dia Bah Jamrong. Dilajang Abah sing kekengingan sing lancar usahana Bah. Mangga lajang Bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya, teman-teman angler dimanapun Anda berada, semoga sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya sama Allah Subhanahu wa taala ya. Alhamdulillah nih kali ini saya di Gini Channel yang mancing lagi di daerah Waduk Saguling di Kota Bandung. Ini sudah lihat tuh ayah rezeki gimana, siapa tahu ada rezekinya sama si saya tuh wadahin channel nyumput. Selamat pagi. Tuh selamat pagi. Wadan ini diculik, diculik. Mau karut kerja ke toko, kopi tadi diculik, diajakan, kadieu ka Saguling nyawa. Ya, Mudah-mudahan ada ngagenyol, ada nyut pokoknya malah bade hiji bade dua guys, syukuri alhamdulillah.
panglaris si merah merona. Oke, mayahnya. Ada itu anu keting mah ada ada yo ya. Dah. Ngabadu pun. Teu di Cirata, teu di Jatiluhur, teu di Waduk Saguling, nyawa. Angin. Aduh, iya mah bener ya. Si nama nyangut nage. Kuat kang hiuk kieu angin. Ayeuna ya di Waduk Saguling sarua kieu, aduh. Berarus teman-teman tuh, kuat kagoyang domret gitu tuh, jejer oge ngekiplok. Ya materilah kumana si jeung milik aya milikna syukur atuh piraku eueuh manya tos beresan jejer. Nyawanya mun tayan orang beresan jejer wa. Orang kabur ah. Da moal bener tuh wa cuaca kieu mah wa. Anginna nyangutna ge mah bener kana jejerna ge oyag. Benernya odading si Abah enakna cakial. Mending kita makan odading dulu ah karena anginnya gede tuh. Tuh tinggal aya kene ieu odading. Engal. Sanak kawan ka terakhir mah. Bobo nuju saum merenya. Cek guruna kada saumnya, nuju saum. Hah? Geser mana geser? Robah tuh ah. Banul di payun. Robah. Oh. Geser tapi. Nata kuatan pancuna kumaha? Oh. Naik kumaha cai tiasa ngageser kumaha? Naiknya. Tingali. Aya adina lumba-lumba tuh. Yang sinemo. Di meronyoy gitu. 2 ekor lumayan alhamdulillah. Bakalan bener mancing juga lah, soalnya arusnya deras dan jejernya juga nggak daek cicing ugat. Beberes ya Wak, ayo beberes ya Wak ya, dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Wak, muding Wak siapa? Orang mudingan lagi ya. Mual leles.
banyak.